A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nyalindung abdi ka Gusti Allah tina godaan setan anu dilaknat. Sabbihisma rabbikal a'la. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Sabbihisma rabbikal a'la. Prak maha sucikeun asma pangeran maneh nu maha luhung. Alladzi khalaqa fasawwa, nu ngayugakeun sarta nu nyampurnakeun. Walladzi qaddara fahada, jeung anu nangtukeun sarta anu maparin pituduh. Walladzi akhrajal mar'a, jeung anu nuwuhkeun jukut pangangonan. Faja'alahu ghutsaan ahwa. Tuluy anjeunna ngajadikeun jukut nya garing nya geseng. Sanuqri'uka fala tansa. Kami baris ngajadikeun maneh bisa maca Quran nepi ka maneh henteu poho. Illa masya Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Kajaba anu dikersakeun ku Allah saestuna anjeunna uninga kana saneskara anu nembrak jeung saneskara anu buni. Wa nuyassiruka lil yusra, jeung kami baris ngagampangkeun maneh kana jalan anu gampang. Fadzakkir in nafa'atiz dzikra. Ku kituna maneh kudu ngageuing karana saestuna panggeuing teh aya mangpaatna. Sayadzakkaru may yakhsya, baris narima kana panggeuing jalan anu sieun ku Allah mah. Wa yatajannabuhal asqa, jeung baris ngajauhan eta kana eta panggeuing jalma anu cilaka mah. Alladzi yaslan narul kubra, anu baris dipanggang dina seuneu anu kacida gedena. Tsumma la yamutu fiha wa la yahya, satuluyna manehna dina jero seuneu teh teu paeh henteu hirup. Qad aflaha ma tazakka, saestuna bagja pisan jalma anu geus nyucikeun dirina. Wa dzakara asma rabbih fasholla, jeung inget kana asma pangeranna sarta salat. Bal tu'tsirunal hayatad dunya, tapi maraneh geuning bet ngutamakeun kahirupan dunya. Wal akhiratu khairu wa abqa, padahal akhirat mah leuwih hade jeung leuwih langgeng. Inna hadza la fi suhufil ula, saestuna hal ieu teh geus kaunggal dina kitab-kitab nu ti heula. Suhufi Ibrahim wa Musa, kitab-kitab Ibrahim jeung Nabi Musa. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.